Ageng pisan Kang. Sabaraha kitu sabulan? Ih, batur mah Kang. Gaji UMR teh 4 juta leuwih. 5 juta. Abdi mah leuwih teh eta Kang. Sabaraha leuwih teh eta teh? Ah, pokokna mah abdi mah moal beja-beja Kang. Alah. Gedenya, ih gede pisan abdi mah Kang. Oh, bejaan atuh mah nyetul di beja-beja. Alim Kang bejaan ka Akang mah bilih Akang ieu Akang daek. Daek naon? Ah, hayangeun atuh menta kitu. Moal menta Ci, moal, moal menta bener moal menta. Bener Kang lamun misalkan ieu moal menta. Moal tenang sok bejaan sabaraha gajina sabulan. Ah, nya batur mah 5 juta, 4 juta, 10 juta, 20 juta, abi mah leuwih teh eta. Sabaraha Ci eta gaji teh? 1 juta Kang.